Pokona mah abi nyarios naon tetep we masih. Sok masih keneh. Masih keneh. Ari mana naonan eta? Kadul ka masjid masih keneh. Galak ka salaki masih keneh. Molotot ka salaki masih keneh. Hese salat masih keneh. Puasa oge hese masih keneh. Anu kitu ci kira-kira Nabi Adam hiji kasalahanana dikaluarkeun ti surga. Ari ieu eta nu masih keneh teu gaduh kaeling ari anu kitu. Cik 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 cik. Hoyong ka surga hoyong. Nah palih dia mah kalaka culak cilok ka belah ditu ngantosan hayam ber ah aing mah. Cik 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 punten pisan ieu ka emak-emak keun bapak-bapak hapunten heula nya urang emak-emak heula ieu. Ma hampura waler ku sadayana. Zaman ayeuna mah ngaji teh lila teh haroream osok cararang komo ustadna ajenganana anu serius mah biasana pengajian sok neneangan tihang sareng teh ngado naon nyarane nunut nunutan cik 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 waler ku masing jujur sadayana enak jeung raos mana panjang asup saeutik penek asup kabeh cik ngeunah mana saeutik ari penek asup kabeh cik ngeunah mana saya eta penek asup kabeh Bu RT astagfirullahaladzim ieu mah ngaji tong sok ka mana wae nya ngaji daripada ngabablam sajam 2 jam teu lebet sadayana maning keneh penek tapi lebet sadayana sepakat mah setuju singkat padat balik mawa teh nya ilmu ieu mah kana hakana wae astagfirullahaladzim.